Mangpirang tarekah dilakonan pikeun ngahudangkeun warga anu sejang ngalakonan saur dina bulan Ramadan. Salah sahijina make mangpirang alat musik atau waditra. Eta hal teh dilakonan ku pamuda Karang Taruna Kecamatan Coblong, Kota Bandung. Nya kawas kitu galumbirana para pemuda Karang Taruna, Kelurahan Lebak Gede, Kecamatan Coblong, Kota Bandung, nalika waktu sahur. Saban poena sarila bulan Ramadan, eta mangpuluh-puluh nonoman teh, riung mungpulung di lapang desa, pikeun tatahar ngahudangkeun warga. Bari marawa mangpirang waditra atau alat musik, kawas goong, bass drum, kecerek, simbal, bonang, tepika kaleng-kalengan, eta para pemuda Karang Taruna teh ngurilingan lembur pikeun ngahudangkeun warga anu seja sahur. Eta kegiatan ngahudangkeun anu rek sahur teh dilakonan secara sukarela ku para nonoman saban bulan Ramadan. Sanajan kitu warga rea anu ngarasa kabantu ku eta kegiatan para nonoman teh, kukituna warga rea anu marere duit ka eta para nonoman minangka panuhun geus ngahudangkeun sahur. Tembang anu dihadangkeunana oge rupa-rupa timimiti lagu daerah, dangdut tepi ka tembang anu kiwari keur hits. Kegiatan ini rutin diadakan setiap tahunnya dari inisiatif Anak Pemuda Karang Taruna Sakaloa. Eta kegiatan teh rutin dilakonan saban tauna lantaran dina eta bulan anu eueup ku ganjaran teh. Sararea lalomba nyiar ganjaran salah sahijina nyaeta ngahudangkeun warga anu sejadalahar dina waktu sahur. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.